Nu ngebos nu nonton di gawe sih itu kita di babar aing penting beak teh henteu ya. Cara nyokot duitna. Tah gitu. Tah kitu sing bersih di gawe teh cara aing eta duitna sia ka aing meni. Siap, Bos. Sing isuk meluk tangges kieu. Ore sing rapih. Siap, siap. Ulah beres ya loba keneh pagawean mah. Tapi bayar kade. Tapi bayaran angger. Sabaraha, Bos? Anyang tadi diomongkeun teh isuk teu nambah pagawean mah loba. Tapi Pak, duit angger kumaha sia? Ulah. Nu penting ieu beres lah ieu yo. Oh, siap, siap. Sok duit ka beres. Kayak mun geus beres. Amplokannya saya. Oke, Bos. Ya. Siap. Kalau masyarakat tuh nyokot duitnya ke bayaran. Siap, Bos. Tadi teh sabaraha nya bayaran si bos teh. Aing bingung euy. Teu apa aing. Ngarah. Oh, duh, oh, aing apa aing. Si bos teh. Teuing mau aya, teuing mau aduh aing mah. Aduh.